Pasar ikan modern Soreang, Kabupaten Bandung anu rengse sagemlengna diwangun anu rancangna bakal diresmikeun ku Presiden RI bulan Oktober nu bakal datang, lain ukur jadi pasar biasa nu ngajual lauk cai jeung lauk laut. Jaga eta pasar pasar ikan modern teh bakal dijadikeun sarana edukasi masyarakat utamana pikeun barudak. Pasar ikan modern Soreang Kabupaten Bandung anu elat dina prak-prakan ngaresmikeunana kiwari geus rengse diwangun meh 100%. Eta pasar ikan modern kedua di Indonesia satu tas muara baru di Jakarta teh rerancangna bakal diresmikeun ku Presiden Republik Indonesia bulan Oktober 2018 nu bakal datang. Eta pasar ikan modern teh diwangun pikeun nyumponan kabutuh lauk cai jeung lauk laut pikeun masyarakat sarta bakal ngirut masyarakat utamana nu nganjrek di Kabupaten Bandung sangkan resep dalahar lauk. Lian teh dijadikeun tempat jual beli lauk cai jeung lauk laut. Eta pasar ikan modern teh rarancangna bakal dijadikeun sarana edukasi masyarakat lebah mikaweruh leuwih gemet ngeunaan mangpirang lauk timimiti rupana nyengceumna tepi ka prak-prakan ngolah lauk anu hade. Harga ikannya cukup mahal, kedua juga mungkin masyarakat belum teredukasi untuk mengkonsumsi ikan, makanya kita akan melakukan edukasi itu ke anak-anak. 17 kilo ya? Iya, 17 kilo. Untuk anak-anak mulai PAUD, SMP, kita nanti kalau sudah operasional, kita akan bekerjasama dengan SMP untuk ada kunjungan. Dari sekolah, dari mulai bagaimana mengenal ikan, jenis-jenisnya, dan juga cara pengolahan, dan bagaimana makan ikan. Jaga pamarentah bakal natahareun teknologi pikeun ngokolakeun lauk. Kukituna pasar lauk anu identik jeung bau hanyir, moal mucunghulkeun bau anu nyegak, anu ngagejet masyarakat keur ngadegdeg ka eta tempat. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.